Mangga ke kulawargi Jepang, panganten pamakehan panganten istri, mangga diaturanan ngali-cali payun. Kanggo di payun sadajan musofaha, bade di payun kenela sakedap aturan punten kabara tamu di Lewidahu oge di Cilawu Garut. Kanggo pengambilan foto 5 sesi foto pengantin kali sadaya kulawargi oke panganten kali kulawargi pesantren alasana penganten kali kulawargi Bapak Haji Muslim oke panganten kali kalbat sepertos ayna aan. Nah, abdi optimis. Saja binti abdi murid aan. Joledar-joledar nge punten tegasa tadimnya. Ayna abdi diangten. Sehingga alhamdulillah insyaallah yakin bakal aya tetesan darah ulama. Anu nyambung ke keluarga abdi bahkan doana pun anak teh azki. Punten kumargi didiye. Ramakna sok disebatna teh pangalemna Aang abdi oge di ditu kamantu teh janten Aang nyebatna. Oh. Alhamdulillah doana ti sadayana pun anak nujungan bet ka ieu teh kira langkung berjalan 2 sasi. Ieu bahagia luar biasa. Upami ayeuna dipapai ku syariat hoyong tetesan darah ulama, ya Allah ya Rabbi, mungkin hanya cita-cita dan angan-angan. Tapi ayeuna abdi alhamdulillah ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu memang ti awalna hoyong gaduh mantu itu putra ulama. Makaina mulai jawaban-jawaban ti Allah Subhanahu wa taala dipasikeun ka abdi sekeluarga sehingga tetesan darah ulama nuju mengalir dipun anak otomatis janten keluarga abdi. Doana ti sadayana. Doana ti sadayana, mudah-mudahan abdi sekeluarga sing dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Pun anak wabil khususna anu kaping 13 sawal di akadan pun anak teh Hazki atuh pangersaan rijal. Mudah-mudahan dibarokahan Allah Subhanahu wa taala. Oke deh ilmu nak mudah-mudahan wakin ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan ilmu anu barokah, ilmu anu manfaat, malah punten mudah-mudahan sing dugi kana makrifat ku sababiah ilmu aranjeunanna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ajeun kadua ngaturkeun nuhun ka teteh anu parantos ngangken abdi anu hina anu bodoh kieu tika binten murid ayeuna bahasa pinten tiaang ti teteh ka abdi janten pesan sok sanaos teu level tapi parantos dicatet ku Allah Subhanahu wa taala ya alhamdulillah doana bae sing janten hikmah kanggo abdi abdi janten keluarga Aang mudah-mudahan doana ti sadayana sanes kanten kamulyaan Aang teteh sekeluarga anu dipasikeun ku Allah karanjeunanna sehingga kaloberan abdi kamulyaanana keberkahanana amin ya Allah ya Rabbal alamin.
rutina di kawin dugi ke akhir dicekapkan segitu baik kirang langkungna medasi hapunten sageng-agengna utamina kalau patanana nedak tawaku anu sageng-agengna ka para guru, ka para sehul masayih, ka para ulama, ka para kiai, ka para ustad umumna ka sami-sami anu hadir sarayana sakitu rupina wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.